Inilah anak-anak. Banyak jatuh. Ada bola anjing. Pakai jari kita. Nyatuk, Is. Awas. Awas. Nyatuk, Pak Is. He, ngalah naon he? Ayo Messi, Messi. Sok papa heula sok. Saha nu meunang? Oh, saha nu meunang. Hah, teu bolang tersurungkan surungkan ngompol tuh si Messi ngompol kamu tuh bolang orai tadi menang orai je di mana eta orai tadi ya tak main aku bagus tuh Ayo Messi kenyot. Cai na picin. Alahan tuh kok si itu tuh saha si bolang oh pinter. Tuh, oh spesial tuh. Turutan ayo bareng. Ayo. Ala kodokna ala. Eh. Eta mah alus kodokna ge. Saatan heula. Ulah kadinya tuh salah bohong teh kadinya. Ih.
Surungkan tu surungkan. Oke, beres sekolah Chan. Kelas baraha sekolahna? Tah, gelut. Kerja sama tim. Tok. Burukeun cing gancar hujan. Engke mah teu meunang, hujan mah geus teu meunang. Burukeun tuh. Gila. Coba dia. Wah. Awas siamang tadinya. Aduh. Anjing gede. Kate. Pedo lah nya. Goreng. Gorengna ku saha? Kumi. Bisanya. Cing gasel le.
Sok ngomong lah ya karena YouTube kan, nyawa tuh YouTube. Nyawa tuh YouTube. Heh. Cek tombol ke hati. Eh, ocet, ocet. Ocet. Tombol ke hati. Kita plastik dah. Anjir, gua ke darat, gua ke darat. Ada. Mana ikut di darat, teh hor. Gani mau begitu eh mau mas tong tarik tarik ngomongnya mau si ini kan tuna tuna tadi dinyata udah mau lain mau bannya apa tukang mau meke lihat iya besar oi, sekali rek bara hiji maukna ieu teh 8 tong saeutik saeutik maukna menang bara hiji we 2 saeutik mau mau mancing loba mau mancing loba tuh nubogana tuh nubogana itu tuh nubogana tuh pakai payung tuh si acarekan.